Thank you.
Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Sate acana abdi nyuhunkeun hapunten ka para pihak besan anu ti pamanukan, lamun jamuanana kirang memadai, tempatna kirang memadai, abdi nyuhunkeun di hapunten sa ageng-agengna. Anu kadua, abdi nyuhunkeun maaf lamun mungkin abdi selaku pembawa acara bahasana campur aduk, aya Sunda, aya bahasa Indonesia. Saat acara ningkat ka acara pembukaan, abdi nyuhunkeun perkenalan ti pihak untuk besan. Untuk berdiri sejenak, bilih mungkin aya langsung ke abdi selaku pembawa acara akan membawakan beberapa susunan acara. Yang mungkin acara yang pertama acara pembukaan, yang kedua acara sambutan pengantin laki-laki dan perempuan, acara ketiga penyerahan barang secara simbolis, acara keempat pembacaan ayat suci Al-Quran yang dibacakan oleh Bapak Saudara Ustadz Uda, yang kelima pemeriksaan administrasi oleh KUA Kecamatan Tambak Dahan, yang keenam taukil wali oleh Bapak Haji Satibi, yang ketujuh khutbah nikah yang akan disampaikan oleh Bapak Haji Aceng Casnali, yang kedelapan ijab kabul oleh Bapak penghulu yang belum nampak datang. Untuk meningkat acara yang selanjutnya, kami mulai dengan pembukaan dengan bacaan basmalah. Audzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Acara pernikahan Ida Yasa dan Agus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hapunten ka pihak besan istri, Pak. Da abdi teh sanes ustad, sanes jubir, mun ieu mah kapaksa we ngawakilan ka pun rayi. Da abdi teh rakana Agus. Itu bilih mungkin aya cariosan, aya perkataan nu kirang mernah, nyuhun dihapunten ti pihak istri. Hatur nuhun atos ditampina tapi atos ditarosna di pihak istri meureun aya naon rame-rame ka daerah Batang ka Babakan Rio teh. Hatur nuhun atas nami pertarosana. Kedah mulai deunya, Pak. Soli sodri wa yasirli amri wahlul dalam misalnya ya qaul qawli. Salawat sareng salam kita panjatkan puji dan syukur kepada Muhammad kita, junjunan kita semua sallallahu alaihi wasallam, yang mana telah memberikan kita semua nikmat iman, nikmat Islam, terutama nikmat sehat, Pak ya. Abdi di pihak pamegat nyaeta tujuanna mah meureun bade masrahkeun panganten pamegat ka pihak istri. Ceuk paripaos paribahasa mah di luhur sausap rambut, di handap sausap dampal. Mangga ka pihak besan meureun abdi masrahkeun Agus saawak geblugeun. Da kumaha pihak pameget hoyong hoyong pisan cacandakan jiga batur, segala dicandak, segala dijingjing.
da kumaha pun rayi teh tos teu rama tos teu ibu. Nah margi kitu abdi nyuhunkeun di hapunten bilih di pihak abdi dina acara ieu ngararepot ka pihak pun istri abdi nyuhunkeun di hapunten sagaya lepat nyapanya nyuhunkeun di hapunten satrasna nyamureun abdi moal panjang seueur sahur lah nya kitu meureun pemasrahan abdi di pihak pamegat di pihak Agus mangga abdi masrahkeun Agus ka pihak besan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pengantin laki-laki untuk meningkat acara yang selanjutnya sambutan dari pihak perwakilan dari pihak perempuan. Waktu dan tempat kami persilakan dengan segala hormat. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, la hawla wa la quwata illa billah. Rabbi shohri shodri wa yasirri amri wa hlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Fa innallahu ta'ala ahallan nikah wa nadaba ilaih wa harma sifah aw ada ilaih. Sadaqallahul adzim. Keluarga besar panganten pamegat anu kupribados dihormat para alim ulama, para asatid sareng asatidah anu kupribados dihormat, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, tehilap ka keluarga besar penganten perempuan anu berbahagia. Puji dan syukur, salawat dan salam mudah-mudahan Allah melimpahkan kepada Nabi kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka para keluargana, ka para sahabatna, ka para tabiina, tehilap ka urang sadayana sebagai pengikut ajaranna. Amin ya rabbal alamin. Di kesempatan ayeuna alhamdulillahirabbil alamin urang tiasa kumpul ngariung di bumina sahibul bait nyaeta Bapak Nasa sekeluargi di nararaga kahiji silaturahim. Mudah-mudahan silaturahim dua keluarga ieu antawis silaturahim orang pamanukan seberang sareng urang bakan lio sing dijadikan silaturahimna nu barokah. Amin ya rabbal alamin. Dan pernikahan kedua mempelai sing dijadikan pernikahan nate anu sakinah mawadah warohma. Amin ya rabbal alamin. Bapak ibu hadirin anu berbahagia, pribados kawakilan kupun adi nyeta Bapak Nasa sekeluargi kanggo nampi ye keluarga besar di pamanukan seberang nyeta khususna piwarang nampi putrana nyeta Jang Agusnya. Jang Agus nami teh mun Jang Agus. Meureun anu tadi sebatkeun anu diluhur sausap rambut dihandap meureun sausap dampal di tengah sagede mutu kitu meureunnya eta panya anu disapasrahkeun teh. Tasata acana pribados atas nami Bapak Nasa nyuhunkeun maaf nu saageung-ageungna. Boh bilih bae aya kakurangan, sanes aya deui seur kakurangan nya. Kahiji dina panampian, pabeulit kieu ieu. Akibat tempatna nya kurang strategis nya. Ai hoyong nama di gedung, Pak. Hoyong nama di gedung, nyawa gedung, han Bapak Nasana ditaros teh icisna teu acan aya cenah. Itu jadi kapaksa di dieu pabeulit oge nya. Malah
bumi naga teh acan angges dan meren buru-buru hayang buru-buru boga minantu meren gitu. Anu kadua nyuhunkeun dihapunten kahiji tempatna kadua tuang leutanana. Nah gitunya tuang leutan naga genan aneh di dieu mah. Bentuk nage kos gitu mungkin di pemandukan seberang mah caket sarang pamanukan benten gitu. Tapi alhamdulillah ya oke hatur nuhun pisan aik parantos katambi mah. Abdi atas nami Bapak Nasa mangga sambil ngantosan pengulu mangga nyanggakeun leutanana tuang leutanana. Oh toseh mun mangga upami toseh sok pasihan deh atuh aya-aya keneh mah. Anu katilu nyuhunkeun hapunten teh dina sagala macam tia sampai jetna terutami meureun tadi nya tadi mah meureun dina tempatna dina tuang teuteunana dina panampianana anu terakhir mah nya eta dina bahasa. Bahasa orang dieu mah rada kitu geuningannya. Bahasa di dieu mah di babakan lieu mah bahasana rada kitulah. Itunya bilih teu sapagodo sareng urang pamanukan seberang nyuhunkeun ditawakub. Bapak Ibu hadirin anu berbahagia, pribados tadi di piwarang nampi panganten, calon panganten. Tah sementawis ayeuna mah memang pribados kawakilan ku Bapak Nasa nyaeta nampi eta panganten teh malah geus nanggung ditampi jug colonong wae boy ka ditu nya. Gus Agus jujug ka jero wae can-can ditarima geus buatin ditolak gitu nya. Gitu. Da abdi teh sareng Bapak Janur teh salaresna mah masih wargi, abdi urang Rancasari Bu, Pak. Abdi urang Rancasari masih wargi sareng Bapak Janur teh. Itu iya teh meureun putra kawolana nya, putra kawolana Bapak Janur malah abdi ge kantos ka ditu waktos nikahkeun ti payun rupina mah. Sanesa saha upami ditingali dina keturunan mah nya sanesa saha. Tuh sareng deui Agus ge pernah ka bumi karena rompok abdi nya saurna teh cenah gaduh bibi di Rancasari neta biuang teteh kapiraka teteh biuang teh nyata eman nya eman seputrana teteh janten sanesa saha janten abdi oge henteu naon paripaosna henteu namu lah ku pribados selaku orang tuana memang ditapi tapi ai putrana mah duka nya tapi rupina mah putra nage rupina ieu mah datos dilebet sadaya sih. Agus geus sayang di jero. Istrina geus sayang di jero de nya, can ge ditaros beuteun di eta kitu nya. Tapi alhamdulillah lah. Sok Gus ka dieu Gus. Gus ieu mah bohonganana nya. Sok dede neng. Neng ya bapak teh bade naros kasih neng tadi di pihak si AA sepuhna bade nyanggakeun cenah si AA meureun piwarang rumah tangga ai bapak mah tadi ge tos kamari-kamari ge tos wawartos tampi wae lah cenah kitu. Tapi wae ta ayeuna mah meureun tinggal si Nengna kitu nya. Sebab nu nami rumah tangga teh enteng tapi bangga nya. Sebab rumah tangga mah lain ku loba duit bisa nabahagia teh. Contoh artis loba duit angger mogok di tengah jalan. Pendidikan luhur, sarjana kabeh loba contoh dina TV sarjana kabeh ge mogok di jalan. Tapi ayah deui nu teu sakola, ditanya teu sakola. Istrina teu sakola, pol di SD kunaon sampai sakinah mawadah warohmah. Tah kitunya, Neng. Jadi rumah tangga teh teu gampang.
Ini ngalikan batur mah gampang si ganunya, tapi di jerona pak jejut wae gitunya. Ente nu bodoh, ente nu pinter, ente nu kaya, ente nu malarat, ente sarjana, ente SD. Tak kuncina urang kudu saling pengertian nya. Kuncina urang kudu saling pengertian. Tak ayat gitunya. Ya mah ngisi waktos mangpang mengpeng panguluna teu acan dongkap gitu. Upami tos dongkap mah ulah moal aya tos ya bade langsung we prung we kitunya. Kitu. Taku kituna sate acana neng ya. Tadi sepuhna si A teh masrahkeun si A Agus. Bade ditampi neng. Ditampi. Rido. Kelas. Nah, tadi tos disaurkan bahwa si Ate cenah tos tegaduh sepuhnya, tegaduh sepuh boh, sepuh ti istri tegaduh, papa nage tegaduh. Jadi tampilnya Gus, alhamdulillah Gusnya, alhamdulillah ditampilnya. Taena sakedik, urang tau siah mangpang mengpeng panguluna teacan dongkap. Dina rumah tangga teh kupingkeun Gusnya ulah ka mana-mana ya pake Agus ya jeung dua anjeun si Neng nya. Dina tapi mungkin orang tua ge pasti kapasihan dia tausiah teh sakedik lah. Dina rumah tangga teh aya nu hak jeung kawajiban nya. Aya kawajiban istri, aya kawajiban pameget. Naon kawajiban pameget? Tah. Jadi mah terek panjang, terek carita kos batur lah, anu ngabangblang weh. Anu disebut hak jeung kawajiban, tak aya kawajiban, aya hak lalaki, aya hak awewe. Aya kawajiban lalaki, aya kawajiban awewe. Naon anu sebut kawajiban lalaki? Kawajiban lalaki teh lamun bahasa urang mah sandang. Sandang teh sandangan. Pakaian awewe teh wajib ku salaki dipasihan pakaian. Tapi teu kudu nu mahal, anu penting mah layak dipake. Aya paribasa ulah koneng deui mun cek basa eta teh mah nya bunya. Rekondangan koneng. Arek jamiahan koneng. Arek ngaos koneng. Tuh nya, arek ngarupi koneng. Rek pihni koneng, tah urang mah ulah koneng di koneng deui, tapi teu kudu mahal nya. Disesuaikan jeung kemampuan. Tah sandang timimiti pakaian, tah eta kawajiban Agus nya Gus. Kawajiban Agus. Kadua sandang, kadua pangan. Pangan teh makanan. Istri kedah dipasihan emam. Pasihan makan. Makanan nanti kudu nu sehat. Sehatna sehat cek agama jeung sehat cek kesehatan. Ayeuna dibere pisa, dibere daging, dibere endog, duitna meunang maling. Nah, berarti kan teu sehat eta teh. Tah, bari jeung pake teri oge, pake kerupuk oge ai icisna halal mah. Tah, nu kitu nya. Jadi nuaran sandang tadi terus aina kadua pangan makanan teh kudu nu sehat. Sehat teh sehat cek dokter, ulah ngandung bibit penyakit. Sehat cek agama, berarti lain menang nipu. Tah ayeuna mah loba. Teu nu beunghar teu nu malarat diberekeun ka pamajikan terutama pagawe meureun nya. Lobana teu halal. Oh, tos dongkap sok-sok ai tos dongkap. Kagok yeuh. Sok ae bareng ngopi heula sakedeung lah. Anu katilu tadi sandang pangan. Ayeuna papan perumahan. Rumah teh bagian pameget. Nya. Lain berarti rumah anu dua lantai lain. Lain rumah anu di payuna aya taman, di pangkerna aya kolam renangan lain. Tapi rumah teh anu layak hun. Layak huni anu pantas di tempat da kawajiban ge seorang suami memberikan rumah bogana sakitu misalnya gubug-gubug nanya di dieu mah lantaina alus engke mah ditu beuteun lantaina ge taneuh da teu nyaho nya Gusnya Agus tos blak-blakan ka pribados waktu resa ngobrol nya
Tah eta merenda suami ge hayangna mah meureun rumah teh dua lantai, di payuna aya taman, di pengkerna aya kolam renang, dua lantai make lift, hayangna mah kitu nyogusnya. Tah eta anu nu katilu sandang, pangan, papan. Anu kaopat kesehatan. Pakasehatan teh kewajiban lalaki. Ulah keur sehat mah dipake wae geus gering cicing wae. Minimal ditanya, nya Gus. Tanya neng kunaon mururung wae teh. Kitu urang teh. Ah cenah gaduh eces sandak ka dokter. Teu gaduh eces sandak ka mantri. Pake ka mantri da 30-40 pangmeserkeun obat wae ka warung. Pake pangmeserkeun obat ka warung can boga keneh wae 2000 perak oge. Da itu sama ikir aya-aya, ikir taya-tayanya bunya. Wayahna urutan kumaha wae carana penting istri sehat. Tak kitunya, eta kewajiban kesehatan teh kewajiban suami. Jadi ulah daek makena wae geus gering cul leos kitunya, tak iya. Jadi Bapak Ibu punten abdi sanes magahan ngojai ka Bapak sareng ka Ibu. Tapi kadangkala jalma teu nyaho nu geus aki-aki oge. Kewajiban suami teh sampai di mana teh teu apal lolobana mah. Anu terakhir tadi sandang, pangan, papan. Kemudian sandang, pangan, papan, kesehatan, rekreasi tah piknik. Nya. Nu aran piknik di dieu teh rekreasi teh lain berarti ka Ancol, minggu ieu ka Ancol, minggu ieu ka Ciater. Anu aran rekreasi teh berilah istri kebahagiaan, sugan dibawa ulin ka mall bari luak dieu balik nama teh kudu mana naon kitu. Nya Gus nya. Tah eta kewajiban si Agus nya. Acan urang boga duit, urang ka mall. Geus weh duit mah supaya anteng luak dia weh dikitu nu penting mah istri. Tah. Jadi ulah nepikeun ka istri teh di bumi weh nya. Kitu. Acan gaduh eces nya meser. Acan ayeuna mah cenah gaduh eces gede yeuh. Urang mah hayang ka Ciater aya di jero bumi wae. Aya istri teh anu teu meunang. Reka luar ulah, reka ditu ulah, reka dia ulah, reka undangan ke nungguan awae jam sabaraha uihna jam 7, jam 8 te, jam 9 te, jam 10 te, jam 11 pasea danu hajatna geusan manten. Tah kawajiban lamun kira-kira urang teu sanggup reka undangan ngomong sabenerna, neng aamal bisa ya jam 7 jam 8 mah wayahna kondangan sorangan lamun reka undangan. Jadi istri diberi kebebasan. Tak eta anu disebut tadi kewajiban seorang suami. Tak ayana kewajiban istri. Kewajiban istri mah saeutik tapi beratnya luar biasa. Naon kewajiban istri? Kewajiban istri teh melayani suami. Neng. Sakumaha anu dititah ku suami kudu daek. Boro-boro titah nyuci. Eta teh sebenarnya mah nyuci, ngumbah piring, nyangu. Eta teh kewajiban suami, Bapak Ibu. Eta teh sebenarnya mah dina hukum mah. Han ketika suami menyuruh kepada istrinya harus mau. Tuh. Jadi kewajiban istri teh nyaeta melayani suami. Ulah nu entengna wungkul, cek hukum mah. Nu beratna ge kudu contoh. Ayangin bumi, sok kurangin bumi. Aa rekin bumi yang gestina naon lah. Ke aa orang meser batuna. Ke wayana si neng kudu ngunjalan batuna. Kudu daek cek hukum mah. Itu. Kudu daek ngunjalan batu. Tayana ker di bumi. Neng. Listrik ya parem. Ya kedah naik kapara. Wayana si neng naik. Cek hukum mah kudu daek. Kata neng. Tapi meren lalaki gelo merennya. Gitu banyak. Tekar tenya ah merennya. Gitu. Makana. Antara suami istri siapapun orangnya hartanya berapapun miliarnya tidak akan tercukupi kebutuhannya. Sebab naon? Geus hiji hayang dua. Geus dua hayang tilu. Dipangin pangulikeun mobil Avanza hayang Fortuner. Geus Fortuner hayang Alfa, hayang Mercy, hayang tah eta mah. Makana aya kuncina dina rumah tangga mah. Rumah tangga dina rumah tangga kuncina saling pengertian titik. Lamun si Aa teu boga duit ulah sok diomong-omongkeun ka batur nya.
Si ate daharna teh urang teh kerupuk aja kerupuk dah buat duit. Ya, kerupuk jeung kerupuk, greh kerupuk, greh kerupuk. Ulah sok do ngomong-ngomongkeun. Masalahna naon? Kehormatan suami. Pangloba-lobana kasalahan adalah suami dibanding istri. Tina pakaian wae timimiti harga 1000 hayang 1 miliar bisa. Kudu menta eta kewajiban suami. Mentak moal kacukupan saha wae jelemana. Cenah batur cenah hartana miliaran moal kacukupan. Kumaha lamun hayang meuli baju unggal poe hargana 100 juta rek dikumahakeun. Nya. Tah neng kitu neng nya. Jadi kehormatan suami teh ulah sok ngomong-ngomongkeun di luar caritaan kagorengan lalaki. Sebab lalaki mah pangloba-lobana kasalahan. Han teu kakorek ku urang. Kitu nya teu kakorek. Tah ayeuna kebutuhan si amal tercukupi. Neng wayahna mun hayang bumi mah urang ngunjalan batu we sorangan di gunung. Sok rek daek. Ayeuna urang ngadamel mumi urang masang keteng we sorangan. Da eta mah kewajiban. Darana ge perintah. Jadi ai perintah teh lain nu enteng na wongkol nu berat na ge kudu dilaksanakeun. Tah ku kituna urang neng nya sebagai si neng sareng Agus sareng saya teh. Dahlia, mudah-mudahan hidup orang sing sakinah mawadah warohmah. Tapi syaratna kunci keberhasilan rumah tangga sakinah mawadah warohmah adalah saling pengertian. Eta kunci nama. Si AA kabeneran tebogan icisnya. Da gajinahan ukur 1 juta kabehna. Makan teh jeung teu pajauh jeung sambel jeung kerupukkeun bae. Kitunya. Tuh. Ular itu hayang nu kelas papan atas nu harga 5 miliar. Nah, makanya terjadi banyak korupsi itu karena itu manusia adalah serakah, tidak akan cukup hidup itu kecuali kita dalam diri kita ini adalah sifatnya apa? Menerima apa adanya. Tah kurang lebih nanti pribados hapunten ka panganten pamegat ibu-ibu, bapak sanes abdi ngojay magahan kamari ye pedah pun ade bade rumah tangga mungkin tos rumah tangga Agus na tos nyarios Agus bade damal di mana Gus di Jawa mungkin istri na merenda tepuguh ai di dieu mah nya pasti bakal dicandak han di ditu di mana ditempatkeun ku Agus tempat anu teu layak jeung bumi urang urah ulah sok ulah sok ngadat ya ulah sok ngadat ulah sok aral dan naon suami kemampuannya sakitu-kituna Gusnya Agus kelain teu hayangnya rumah mewah mobilna alusnya Gusnya tapi dah manusia manusia adalah sifatnya terbatas kurang lebih nanti pribados atas nami Bapak Nasa sakedik menyutat waktu ka pangulu daku sabab tadi di antosan lami bae nya alhamdulillah abdi masih antosiah ka pangulu mangga apa pangulu ka payun kurang kirang langkungna ti pribados wabillahi taufiq hidayah wasalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan untuk meningkat acara yang selanjutnya mungkin acara penyerahan barang secara simbolis dari pihak keluarga laki-laki kepada pihak keluarga perempuan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم ومن آياته أن خلق لكم من
anfusikum ajwaja wa min ayatihi an khalaq lakum min anfusikum ajwaja wa min kami persilahkan dengan segala hormat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi ahala nikah wa nadaba ilahi wa harrama sifah wa da'alih ashadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashadu anna sayyidana wa nabiyana muhammadan abduhu wa rasuluh Allahumma salli ala sayyidina muhammadin khatamin anbiya al-mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Pertama-tama mengorang sami-sami manjatkan puji kalayan syukur kepada Allah subhanahu wa ta'ala kalayan limpahan rahmatna dina enjing ye. Alhamdulillah urang sadaya masih dipaparinan sehat lahir batin sehingga tiasa riung mungpulung bermuajahah dina raraga menghadiri acara akatikah antawis saderek Agus Mulyadi kali Neng Ida hiasanya. Tehilap salawat salam mugia salamina dicurahkan ke paduka junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga para sahabat para tabiin tabiat. Oke, mudah-mudahan dugi ka urang sadaya selaku umat anu sami setia turut tumut kana syariat syariatna kalain harapan urang sadaya keng syafaatul umma ti mantenna ki di lembah kiamat. Amin Allahumma rabbal amin. Anu beri penghormat para sepuh di keluarga besar kedua belah pihak calon mempelai wabil khusus senior Sim Abdi Bapak Haji di dia dikenal menapa Haji Aceng ya. Bapak Haji Aceng casenali mohon senior Sim Abdi ya teh Pak nuju di Binong Masarang ya. Alhamdulillah kalayan izin Allah urang sadaya dina ieu kesempatan tiasa riung mumpulung kalayan sehat lahir batin mudah-mudahan oge ngajantenkeun doa urang sadaya kanggo kedua belah pihak calon mempelai
lumangsung dina ngabah rumah tanggina, mudah-mudahan janten rumah tangga anu sakinah mawadah warahmah. Para sepuh, para bapak ibu hadirin sadaya, ulah nyangkolong tingkana waktos panginten abdi moal seueur anu di serioskeun, moal seueur anu dikemukakeun dina ieu kesempatan oge pamariosan panginten parantos dilaksanakeun di kantor. Alhamdulillah sok sanaos mung Agus Wungkulna hadir ya. Tos divalidasi data, tos dibuktoskeun dina buku nikah. Panginten anu langkung berhak mengecek nama mangganya panganten we mangga panginten pilih di antawisna seratan aya nu lepat pohon sok sanaos parantos validasi panginten mangga Gus. Mohon si Neng Ida ya, mohon kin kamu Bapak Wali Panasanya Panasa bin Suma. Mana keterangan wali teh? Lepas. Mas kawin berupa naon Gus? Kamari teh nu disebatkeun teh. Mas naon? Mas sabargang sok disimpen we lah di dieu. Kin masih kena mah di pengkernya simpan lah. Oh. Salah jengda saksi ya hela penten mangetan saksi anu kahiji ti keluarga calon pengantin mangget siapa? Nasa kali yang Agus ya. Mohon Mulyadi kalebet rukun nikah anu 5. Eta rukun nikah teh aya 5 panya anu kahiji. Rukun nikah teh calon pengantin istri pamegat ya, Jang Agus. Anu kadua rukun nikah anu kadua calon pengantin istri di dieu pangitan Neng Ida ya. Anu katilu rukun nikah teh wali. Wali teh anu paling utami anu wali teh nyaeta rama anaknya, rama upami masih cuma neng rama anakku anje nyaeta alhamdulillah ramana Neng Ida masih aya tegesna nyaeta Bapak Nasa anu baris ngawalian dina ye pelaksanaannya. Anu kaopat dua orang saksi anu diangkat nyaeta be pisan perantos kasaksi kurang sadaya. Anu kalimana uge ijab kabul nyaeta ijabna anu nikah ke tegesna wali atanapi wakilna oge kobulna ti calon pengantin pamegatnya. Jang Agus ijab kelawan kobul kedah nyambung nyajangnya teu kenging telat upami bade ngubah sa Indonesia berarti langsung begitu menikahkeun tunai saya terima langsungnya upami ngubah Sunda tarima abdi nikah langsungnya tunai tarima abdi nikah gitu langsungnya teu kenging telat kedah nyambung kedah isol aja bahasa Arab namanya. Ya sakitu Pak Inten moal seudeung dicarioskeun tadi parantos Pak Inten kanggo nasehat ku kersana Pak Haji nya ti abdi selaku petugas mah kahiji Pak Inten meriksa, kadua Pak Inten mencatat, katiga menghadiri. Adapun menikahkan wali anu berhak kanggo salajengna mangga urang diteraskeun karena sami-sami urang ngabersihkeun hati sareng rohani urang sadaya nyaeta ngoskin istighfar sarang sahadat ke Pak Amil, ke Pak Haji, mangga dipimpin langsung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruh wa na'udzubillahi min syururi anfusina wa min sayyi'ati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasulullah nabiyya ba'dah. Allahumma salli muhammadin bil arwah wa salli ala jasadi muhammadin bil azad. Qala Allah ta'ala bil quranil karim a'udzubillahi minasyaitanirrajim bismillahirrahmanirrahim
wa min ayati an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa janabaidakum mawaddata wa rahmah inna fi dzalika laayatil liqaumin yatafakkarun alayhama badu. Bapak penghulu panaiban kusim kusim hormat sareng Bapak Dr. Andes Haji Casnali Aceng anu kusugeng dimulyakeun oge kasadayana panganten gedung mempelai dan Bapak Wali oge kasadayana kumanu tiasa ngariran dina ieu tempat mudah-mudahan urang aya dina ridona Allah Subhanahu wa taala amin. Salawat cinarang salam oge limpahkeun ka junjungan urang sadaya habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam oge keluargana para sahabatna mudah-mudahan urang sadayana kenging syafaat iman tenang kin yaumil qiyamah amin. Mangga urang sami-sami ngalap barokah ngaos istighfar mudah-mudahan segala dosa kesalahan urang diampuni ku Allah Subhanahu wa taala. Terutama ka dua mempelai yang geus mangganya tutukeun. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahalazim. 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 Innallaha. Innallaha. Ghafurur Rahim. Ashhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah wa asyhadu anna muhammadar asyhadu an la ilaha illallah asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah wa asyhadu anna muhammadar rasul asyhadu an la ilaha illallah asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah sa nya nyana abdi nyaksian henteu aya deui pangeran anu wajib diibadahan anging Allah sahiji sareng nadei abdi nyaksian sanya nyana Kanjeng Nabi Muhammad eta janten utusan Allah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Neng ka bapa jabat tangannya neng Ida Alias. Bapak Abdi nyuhunkeun ditikahkeun Kakang Agus Mulyadi Mas kawina ku mas 5 gram dibayar kontan nyuhunkeun naon cenah bapa nasa putra nikahkeunna ku pribadi wae nya meninggal Mang Nasa wae nya wakilkeun ka Pak Haji Aceng nya bapa ka dieu ka mana ka dieu ka ditu dewe. Mohon mangga. Pak Haji mangga. Adi sok salama. Salim. Abdi nangawakilkeun tikahkeun putri abdi anu jenengan Ida Iyasa Mas Kawina Kak Ujang Agus Mulyadi Mas Kawina ku emas 5 gram dibayar kontan. Ilang ku Panasa kanggo nikahkeun putri Panasa anu namina Neng Ida Hasa, Neng Ida Iyasa ka Cep Agus Mulyadi, Rido, para Sarido te, Ai Ridoan, tok tadi nak panggulu ya, itu Rido, kesukur Ai Ridoannya.
Agus. Lain ai bibir nu bareu mah. Dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Ya. Ya. Enggak telat yang ya. Santai ya, begitu Pak. Kosong-kosong. Saksi. Oh, saksi nak habis ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ya ayyuhal hadirun ittaqullaha faqad fazal muttaqun. Qala ta'ala a'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min dzakari wal untha wa jalnakum syu'ba wa qabaila lita'arufu inna akramakum indallahi atqakum. Wa qala ta'ala a'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wankihul ayyama minkum wassalihina min ibadikum wa imaikum iyakunatullahu min padlihi wallahu wasi'un alim. Wa qala nabiy sallallahu alaihi wasallam ya ma'asharas sabab man istata' minkumul ba'd bal yatajawaj fa innahu ghadul bashar wa ahsanul farji wa malam yastati fa'alaihi bisiyam fa innahu lahu ija. Wa qala aidon anikahus sunnati fa man lam ya'mal bi sunnati fa laysa minni. Usikum nafsi fitakullah ujawi juga ala ma'amurullah ta'ala bihim misakin bima'rufin autasrihim bisa. Mangga saksi. Siap. Mangga. Siap. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahaladzim, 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 alladzi la ilaha illa wal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad. Ya Agus Mulyadi, ujawi juga ala ma'amarallahu bihi min misakim bimahrubin otasrihim bi'isan. Ya Agus Mulyadi, angkah tuka wajawaj tuka ida iya iyasa binti Bapak Nasa al-muwakili bimahrindaha bin homsah gram halat. Ya Agus Mulyadi, saya nikahkan dan kawinkan kau kepada Neng Ida Iyasa, putrinya Bapak Nasa. Bapak Nasa sudah mewakilkan kepada saya untuk menikahkannya dengan mas kawin emas 5 gram dibayar kontan. Saya terima nikah dan kawinnya Ida Iyasa binti Bapak Nasa dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Cukupkanlah dengan ridomu untuk kami melangkah dalam kehidupan baru, saling mengasihi di kala dekat, saling menjaga di kala jauh, saling mengingatkan di kala suka, saling menghibur di kala duka, saling menasehati di dalam kesabaran peribadatan. Ya Allah,
Jadikanlah pernikahan ini sebagai tanda takwa kami kepadamu dan tanda iman kami sebagai pengikat sunnah nabimu. Tembak dan 20 Februari 2019 Suami
Suami Agus Mulyadi. Jaminan anjing-anjingnya Agus kami jantung baju anjing ya kan ini tidak biasa ini obat perkara yang misalnya gitu kan dengan kunjung 2 tahun keras-kerasan anjing-anjing di jantung bojolnya nah ini masuk di balik bajunya ya yang menentukan kami tadi lah kayak ini telatnya memberikan nafkah ya terbalik mungkin ya kita lamina banyak anak ilustrasi ya kamu tapi lu tinggal kecil ya empat tidak memperdulikan bahwa Agus sudah bersalah. Kemudian di ketok palu jatuh palu talak ininya sosan los harus itu los mencacing karena dia sudah jadi lainnya ketok palu sudah sampai berbar kalian berbar lima kali yang paling serius paling mana yang berkati Allah kalian amin amin yang punya setia dan mampu menjaga
Thank you.